Salah satu karomah Tuhan Syekhul Qadir kan indah jasa yang indah. Ketika ayah hiji wali Allah ngalakukan kesalahan, setelah ngalakukan kesalahan dicoret dina martabat kawalian. Geus lain jadi wali. Seluruh wali saat eta ya 360 wali ngadoa ka Gusti Allah supaya dihampura kesalahan anak tetap teh dihampura. Tetap teh dihampura. 360 wali bebeda ka Tuhan Syekh Abdul Qadir. Abdul Qadir langsung ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi. Aya wali Gusti anu dicoret dina kawalianan nu nangkat wali Gusti, nu nurunkeun wali teh Gusti. Tah kasalahan-kasalahan setik ka Gusti, geus behampura jadikeun wali deui. Cik Gusti Allah teu bisa Abdul Qadir sebab aing memeh nyieun sasaha geus ditulis di Lauhul Mahfudz nya bakal kaluar kawalian. Sudah. Aya nu ngasupkeun kawalianana memeh sasaha saha. Aing aing nu ngahapus aing kene atuh masak naon hapus deui ieu teh Gusti Allah ikhlas amat bisa pihak teh teu aing teh Gusti Allah teu kada teu bisa pokona deuk diasupkeun ka wali deui geus ulah kitu jalan aing mah ngangkat wali deui kajet deui buku teh teu diangkat teh kaula deuk dihapura bae geus diasupkeun ka buku kaula teh ambo si Abdul Qadir tegana waliana mah geulah ku akula bae aduh geus atuh bari mah kieu bae kumaha maneh bae geus asup-asupkeun leus kumaneh nu kumaneh deuk diasupkeun wali coret eta catet anu moal kumaha maneh bae aing nuturkeun maneh bae geus tah kitu jadi pangeran mah.